jawan waringin kuru pamarayan pangukuhan keimanan pangukuhan keislaman eta sumur geus nembongan sumur jumlah dasalapan nentukeun anggeus itungan akhirna kabeh lalakon kabeh lalakon pikeun anu kukuh iman kukuh dina keislaman eta nu bakal manggihan eta nu bakal manggihan pamarayan carita kolot baheula pamarayan mah bungsuna bangunan di mana-mana pamarayan pang akhirna harga nu mata ulah lalawara kabita ku duit loba akhirna jadi sangsara dulur-dulur sadaya singgera eling wayahna numpang akhirna palita nu kalimat teh ayana tuluy nama tinggal landas salah pasti kagiles ngalawan pasti ditindas nu zalim pasti dibales kudu digintes Joan waringin kuru pamarayan pangukuhan keimanan pangukuhan keislaman eta sumur geus nembongan sumur jumlah dasalapan nentukeun anggeus itungan akhirna kabeh lalakon kabeh lalakon pikeun anu kukuh iman kukuh dina keislaman eta nu bakal manggihan eta nu bakal manggihan caturangga pamarayan carita kolot baheula pamarayan mah bungsuna bangunan di mana-mana pamarayan pang akhirna.